Sebelum kamu lanjut tonton video ini, jangan lupa untuk klik tombol subscribe dan loncengnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang deui sareng simkuring Asep Reliana dina video pengajaran Basa Sunda kelas 10 SMA atanapi SMK kurikulum 2013. Dina video ieu simkuring seja medarkeun pangajaran kawih. Supados teu nyangkolong tingkana waktos hayu urang kawitan. Kalayan nyebat asmana Allah, bismillahirrohmanirrohim, pangajaran kawih di kawitan. Pedaran anu bakal didugikeun nyaeta dumasar kana runtuyan sawatara pananya. Naon wae atuh runtuyan pananyana? Anu kahiji nyaeta naon ari anu disebutkeun kawih. Anu kadua, naon bedana kawih, kakawihan, jeung tembang. Anu katilu naon wae rupa-rupa kawih. Jeung anu kaopat, naon wae unsur-unsur anu ngawangun kawih. Tah eta sawatara pananya anu bakal didugikeun pedaranana. Urang teras wae kanu kahiji, naon ari anu disebutkeun kawih. Kawih teh asalna tina kecap kafi anu hartosna sair atanapi kafia anu hartosna bujangga. Kawih nyaeta mangrupakeun rakitan basa atanapi karangan gitu nya. Sabangsaning dangding atanapi karangan anu ngagunakeun ugeran puisi atanapi teu kaiket ku aturan sarta miboga birama anu ajeg atanapi angger. Kawih kaasup kana lalaguan Sunda bebas anu miboga unsur-unsur seni musik jeung sastra. Eta tadi ngeunaan pedaran anu kahiji. Pananya anu kadua nyaeta naon bedana kawih, kakawihan, jeung tembang. Salian ti kawih aya oge anu disebatkeun kakawihan. Naon ari kakawihan? Kakawihan teh sarua hartina jeung kawih. Bedana kakawihan mah sok digunakeun dina kaulinan barudak atawa pagawean. Saperti keur ngagarap sawah, sasapu di karang, jeung sajabana. Sapertos kumaha atuh contona, hayu urang tinggal sasarengan video anu bakal dipayunkeun. Eta tadi anu disebatkeun kakawihan. Ayeuna naon atuh ari nu disebatkeun tembang? Tembang nyaeta mangrupakeun rakitan basa sabangsaning dangding anu kaiket ku aturan.
nyaeta aturan pupuh. Nah janten tadi mah kawih lalaguan Sunda anu bebas, upami tembang mah dangding anu kaiket ku aturan, nyaeta aturana aya guru wilangan sareng guru lagu tea. Sokayan aya nu bilang anu Supados rangkung pertela, hayu urang tinggal sasaruaan jeung bedana kawih kakawihan jeung tembang dina wangun tabel. Dina kolom kawih, kawih teh karya sastra dina wangun puisi. Tah sami kakawihan oge karya sastra dina wangun puisi. Meh dina tembang nya kitu oge sami karya sastra dina wangun puisi. Janten anu 3 rupi ieu sami karya sastra dina wangun puisi. Anu kadua dina kolom kawih, kawih teh sekar tandak atanapi wirahmana ajeg atawa tetep. Kakawihan sami wirahmana ajeg atanapi tetep. Benten deui dina tembang nyaeta sekar irama merdeka atanapi wirahmana bebas. Poin katilu dina kawih, kawih teh nyaeta lalaguan Sunda anu bebas anu hanteu kauger atawa kaiket ku aturan pupuh. Kitu oge dinu kolom kakawihan sami sareng kawih. Benten deui dinu tembang. Tah dinu tembang mah tembang nyaeta lalaguan Sunda anu kauger atawa kaiket ku aturan pupuh. Aya guru wilanganana sareng aya aturan guru laguna. Contoh lalaguan anu aya dina kawih nyaeta sapertos es lilin, bubui bulan, peuyeum Bandung, manuk dadali, mawar bodas jeung sajabana. Contoh lalaguan anu aya dina kakawihan aya tatitut, ayang-ayanggung, punten mangga, cing ciripit, oray-orayan jeung sajabana. Upami lalaguan anu aya dina tembang sapertosna aya papatet, karatagan pahlawan, sabilulungan, ririungan, eling-eling jeung sajabana. Nah eta sasaruaan jeung bedana kawih, kakawihan jeung tembang. Poin-poin ieu tiasa oge ngajantenkeun ciri tina kawih, kakawihan jeung tembang. Pedaran anu saterasna nyaeta anu katilu. Naon wae atuh rupa-rupa kawih. Rupa kawih anu kahiji nyaeta kawih buhun. Buhun hartina kuno atanapi tradisional, zaman baheula atawa bahari. Periode kawih buhun antara waktu saacan zaman Jepang nepi ka zaman Jepang. Kawih buhun umumna masih ngawengku nada pentatonis. Atanapi 5 tangga nada tea nyaeta daminatila. Contoh kawih buhun salah sawiosna nyaeta saperti kawih ramalan asih. Atuh contoh-contoh nu sanesna nyaeta aya oge kawih Banjar Sinom, kawih Kania, kawih Pusparema, kawih Salam Sono, kawih enjing deui tur masih seueur keneh oge kawih-kawih anu sanesna. Tah eta tadi rupa kawih anu kahiji. Ayeuna rupa kawih anu kadua, kawih zaman Jepang. Kawih zaman Jepang teh nyaeta sawatara kawih nu aya dina mangsa Jepang datang ka Indonesia. Contohna nyaeta saperti kawih es lilin. Itu saha nunungan nununtun mundi dikantelan geni. Atuh contoh anu sanesna aya oge nyaeta kawih balon ngapung, kawih geger sore, tur aya oge kawih Bandowati. Sareng aya oge nu sanesna. Salajengna nyaeta rupa kawih anu katilu, kawih Wanda Anyar. Kawih Wanda Anyar atawa kawih zaman ayeuna dimimitian di tahun 50-an nepikeun ka kiwari.
Umumna kawih wanda anyar ngawengku nada diatonis atanapi 7 tangga nada tea do re mi fa sol la si. Contohna nyaeta kawih mawar bodas. Mapai jalan satapak ngajuk-juk ka hiji lembur henteu karasa capena sabab aya nu ditea. Contoh kawih wanda anyar anu sanesna nyaeta sapertos manuk dadali, peuyeum Bandung, bubui bulan, hujan munggaran, Dewi Sartika sareng masih seueur keneh anu sanesna. Pedaran anu kaopat nyaeta naon wae unsur-unsur anu ngawangun kawih. Rumpaka kawih teh mibanda ajen sastra nyaeta puisi. Kukituna rumpaka kawih teh mibanda unsur-unsur anu aya dina puisi. Unsur-unsurna teh nyaeta anu kahiji disebat adegan lahir. Nyaeta unsur fisik anu disawang tina wangun rumpakana atanapi tulisanana. Nu kaasup kana adegan lahir diantarana wangun atanapi tipografi. Dina rumpaka kawih teh wangun atanapi tulisana teh benten-benten. Umpamana wae aya anu sapada atanapi 2 pada jeung saterusna. Tuluy tina sapadana ge henteu matok ziga sisindiran atawa pupuh, bebas kumaha pangarangna. Unsur anu kadua dina adegan lahir nyaeta pilihan kecap atanapi diksi. Biasana dina kawih mah sok kapendak ku urang kecap-kecap anu geus langka dipake atanapi disebat oge arkaik. Umpamana wae kecap asih digentos janten kecap duriat atanapi kecap sedih diganti janten kecap tunggara. Nah eta pilihan kecap dina wangun kawih. Anu katilu nyaeta citraan atawa imaji. Dina unsur ieu kaitana jeung pangaruh kecap kanu maca. Naon anu karasa katingali jeung kadangu kunu maca atanapi ngaregepkeun tina kecap-kecap anu aya dina kawih. Citraan dina rumpaka kawih sifatna bisa suara atau auditif, bisa oge citraan visual atanapi dumasar kana naon anu ditinggal, jeung citraan taktil atanapi pangrasa. Unsur anu kaopat nyaeta gaya basa atawa figuratif. Nah, gaya basa dina rumpaka kawih mah bisa nimbulkeun harti anu beunghar kana eusina. Bisa mibanda harti anu mundel, jero tur loba. Gaya basa anu digunakeun teh umpamana gaya basa mijalma, ngasor, kadalon, rarahulan jeung sajabana. Eta ngeunaan gaya basa anu diwangun dina kawih. Saterasna nyaeta purwakanti. Tajanten dina kawih aya kekecapan anu murwakanti. Purwakanti teh nyaeta padeukeutna sora kecap boh di awal, di tengah atanapi ditungtung ungkara kalimah. Taeta 5 unsur anu disebatna adegan lahir. Anu salajengna nyaeta adegan batin. Nyaeta unsur anu teu katembong sacara langsung, tapi kudu diteleuman heula atanapi dirarasakeun ku cara maca atanapi ngadangukeun. Nu kaasup kana adegan batin teh nyaeta diantarana nu kahiji jejer atanapi disebat oge sense. Jejer teh nyaeta pokok pikiran, tema atanapi gagasan pokok anu seja ditepikeun ku pangarang kanu maca atanapi ngadangukeun. Anu kadua nyaeta rasa atanapi disebat oge feeling. Rasa dina rumpaka kawih mah bisa kapendak sabadana dibaca ku urang atanapi didangukeun. Rasa teh kaitana jeung penjiwaan tina eusi rumpaka kawih. Anu katilu nyaeta wirahma atanapi tun. Wirahma teh nyaeta ngeunaan turun naekna sora atanapi panjang pondokna sora atanapi tarik alona sora dina ngahaleuangkeun kawih. Anu kaopat nyaeta amanat atanapi intention. Amanat teh nyaeta pesen pangarang anu karasa kuno maca dina eta rumpaka kawih.
Tapi najan kitu amanat dina hiji rumpaka kawih mah bisa ditangtukeunana teh gumantung kanu maca. Hartina urang dibere kabebasan pikeun nangtukeun amanat dina hiji rumpaka kawih. Tah eta manawi unsur-unsur anu aya dina rumpaka kawih. Tah ieu janten panutup tina materi pangajaran kawih. Satacan ditutup, mangga damelan heula pancen anu parantos disayogikeun. Apalkeun lalaguan tina sabangsaning kawih, kakawihan jeung tembang. Atanapi apalkeun hiji tina 3 rupa tadi sewang-sewangan. Maksudna hiji lagu kawih, hiji lagu kakawihan, hiji lagu tembang. Saparantosna hafal, haleungkeun ku hidep sabari direkam ku kamera. Wilujeng midamel. Atuh sakitu manawi anu kapihatur, mugia tiasa kacanak mangfaatna tina ieu video. Nada tawakuf tina sadaya kakirangan sareng kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.